Lama di bere dasar mun anu sok nonton wayang golek kan sok ningal geningnya dasar ngibingna teh kusi cepot. Tah ieu teh anggap anggap gebog. Tah terus si cepotna teh di dieu tak tarawak ku lagu anu ku ieu teh ku sora kenang bangpak tulak bantingkeun mundur ta mundur maju ta maju jaipong blekuk sok cocotan. Orang kan orang mun dewasa jadi kudu mere contoh ka budak anu ngora atau napi ngora ka sok siap den tah sok nongto si cepot gaya si cepot ya geningan tah eta sok tuh bener kan heula iketna wah oh ah oh bapak hajat ai ka abi teu masihan bapak hajat mah Ibu Hajat masuk. Siap. Oh. Acan atuh. Sawer heula atuh Kak, sawer. Oh. Sawer heula Kak. Aduh. Sok. Urang mundur. Maju atuh eta mah. Tina mundur heula. Salah eta. Mundur ta mundur. Maju ta maju. Jaipong blekuk. Gitu. Munur heula mimitina tina munur. Munur heula. Tuh, sedikit bebas mesen sok. Mundur, maju, jaipong. Wah, gitu. Bagai lama di kita dipandu, enaknya nih. Saksi. Cing, dey. Eta sindan sahabat balangah, kudu cing. Balangah, bim, caningan. Lain. Sok. Tah lamun geus dipandu gitu kakara di lagu. Coba Ibu Hajar ge buat tingkat dia. Ah, maju. Ah. Kenangan. Tah lamun geus kitu kakara di jaipongkeun. Kakara. Cing sok. Modern sok. Daun hiris, tadi jaipongkeun kakara, lamun geus aya pembelajaran dasar. Tetep dedek, moal burung di pisono. Moal burung di pisono, intip. Hate kuring. Moal benang di bobo. Dikait kan dia. Tepuk tangan Bu. Gitu dan apa carana? Nah makanya kudu gitu. Kudu jelas cara ngibing. Genahin pan. Eta jurus aka ilaing. Ayat di Ibu Hajat. Oke khusus spesial kanggo Aris. Hoyong laguna nikmat duriat. Eta berkaitan dengan rumah tangga. Lamun rumah tangga tanpa nikmat. Mangunah. Aduh.